Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kulli walau kariha al-musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin khairil bariyah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Wa ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha faqad faza fawzan 'azima. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'a dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wa aidan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Shadaqallahu al-azim wa shadaqa rasulul karim wa nahnu 'ala dzalika minasyahidin wa sholihin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Puji pujanten panghias ati, puja pujanten panghias rasa. Hayu urang sangakeun kepada Allah azza wa jalla anu mana berkat hidayahna urang biasa patutung lawung pamrok jomo dina tempatan upaya sehat walafiat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ila sholawat sinareng salam mugi tetep pacuran limpahkeun kepada Agung terusna Habibana wa nabiyana wa rasulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para bina para sahabatna kepada ikhwan tabi'ina kudu dikawarang sadaya salam umatna malam mandar oleh yang mendapatkan syafaatna jaga yaumil jaza wal hisab. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah, setelah sekian lama kita tak bersua, setelah sekian lama kita tak bertemu, sekian waktu kita tersekat oleh keadaan-keadaan yang tak menentu, baik itu dari sekolah ataupun lain sebagainya. Jadi membuat kita tidak harus selalu stagnan atau terpaku pada sesuatu, dan namanya waktu itu terus melaju dan terus berlalu. Tidak tahu untuk siapapun itu, yang jelas kita semua berpacu dengan waktu. Perihal ayeuna sehat, mak sakit, maut, hirup dan lain sebagainya, kita kan ikut kuruan waktu. Maka ku ayana pengajian ieu anu kamari sempat padam, sempat baru, sempat waktu kepengkar. Urang emang kesekat waktu urang masing-masing, baik eta sakolahna, guru kuliahna, guru organisasina dan lain sebagainya. Tapi alhamdulillah ayeuna dongkapna deui pamaosan ngarasa deus tadi nama, tapi ayeuna alhamdulillah kumaha ternyata para pemuda-pemudi khususnya WRW 5 masih eksis dan masih ayam. Meskipun pada kenyataannya kita mati, dalam artian bukan mati dalam secara fisik ataupun keadaan, tapi mati dalam pikiran. Maksudnya kurang jarang ngapre dengan segi intelektual atau dengan segi pemikiran kurang. Sehingga dari ketika orang eksistensi bicara di update status dan lain sebagainya, itu membuktikan bahwasanya mengenai manusia diperlukan karena eksistensi. Nah, tapi eksistensi itu ulah lebih ke ngasekan kurang bahwasanya nya kurang buaya, memang kurang butuh diaku, kurang butuh diapresiasi. Tapi di saya selain dari segi apresiasi eta urang bisa mewujudkeun jeung jadi konseptor awal pemacaran yang bisa diapresiasi.
Sabab pengarana jalma mah pakatakeunaan kedua kali dosa individu kadua dosa sosial. Dosa individu pengarana jalma nya eta pasti kailat ku ngaranna hakul adami antara urang jeung pangeran. Sadar atau henteu nya pasti bakal itu. Naon wae cenah anu jadi dosa individu meninggalkan salat, itu zakat, berpuasa dan lain sebagainya kan. Nah, ayeuna dina segi sosial akan berarti yang hakul adami deui sarua. Atau kabuluminan antara orang jabaturan, orang jengkolot dan lain sebagainya. Maka Islam konsep dina hal ieu bahwasana dina segi apresiasi atau dina segi sosial ieu pasti bakal menghasilkeun dua nyaeta aya reward dan punishment. Artinya bakal aya penghargaan, bakal aya hukuman. Penghargaan apresiasi sehingga bio aya dina pemuda kamu diapresiasi ke mana wae, dus dan lain sebagainya. Ketika Allah maka jadi dosa sosial, dosa maksudna kemana ya pemuda-pemudi geus tahun dan lain sebagainya. Ketika aya stigma lain dan sebagainya, bahwasana pemuda jaraga terpecah, tersekat dan lain sebagainya. Yang merupakan dosa individu dan dosa sosial untuk diwamikeun. Mungkin malah karena apresiasi atau karena nyaeta hinaan dan lain sebagainya. Sebab pengarana jelema celah untuk eksistensi. Jadi harga dalam umur yang fantasi mobil arti sopir nyebar. Sebab dari semua anak kudu gede di lembur. Salah kabehanana ulah gede ke lembur. Maksudna dengan gede ke lembur maksudna nya aya regenerasi berkelanjutan. Nah, ayeuna koyana pemuda-pemudi ieu sing ngajikan refleksi ulah bahwasana urang bukan hanya aya apresiasi. Tapi urang kudu siap oge dicaci maki maksudna. Sebab ngaranna jelema mah sekali deui terlepas dina dosa individu jeung dosa sosial. Dosa amun ayeuna aya reward berarti urang halus pagawean. Ayeuna sosial goreng pagawean berarti urang menang punishment dan lain sebagainya. Seperti itu namanya. Nah, ayeuna sacan jauh kaina urang aya kabahas heula ya mengenai apa sih manusia itu? Urang jelema lain. Jelema. Tadi geus ngabahas heula gawean jelema teh ieu aya punishment reward apresiasi dan sebagainya. Nah, ayeuna kali ngadakan urang jelema kan. Oh. Malai urang ieu. Jelema. Oke. Naon sih tugas jelema? Naon tugas jelema teh? Tugas jami naon? Tugas jami naon sih? Kereman paham. Naon sih tugas manusia sebenarnya? Oke, naon sih tugas manusia sebenarnya? Tolong kakak dijawab. Manusia itu apa sih? Makhluk. Kemudian manusia makhluk berarti orang terjauh beda jeung satu jeung tembok dan sebagainya itu makhluk. Manusia teh naon sih? Makhluk yang berakal. Kemudian kaitan aja berakal. Satu yang berakal, lapar, kare. Jelema ada lapar? Dulu atau apa? Jadi manusia teh apa? Apakah cacan kainya urang teh nya mereka di urang masing-masing? Urang jelema. Enggak. Maksudnya nado nanakan dari sorangan itu jelema. Cacan kita ngebahas lebih jauhnya dia ngebahas tentang ikhtiar untuk menghasilkan dosa individu dan dosa sosial atau apresiasi berupa reward atau hukuman. Tapi orang udah apa dulu orang manusia lagi. Coba Majia manusia teh naon sih? Dengerin
manusia itu apa? Salah, manusia itu apa? Oke. Mak, manusia itu apa, Mak? Manusia itu apa sih? Manusia itu manusia. Manusia itu adalah meja kita uang buka di uang pragma di mana kamu bahasa ilmiah yang sempatnya itu manusia teh makhluk yang uang perangka artinya boga kerangka pemikiran. Sebab dina kerangka otak teh aya anu disebut Hermes. Kebagi dua ilmu psikologi. Aya otak kanan jeung otak kiri. Otak kanan cenderungna karena dialektik, karena ngomong dan lain sebagainya. Otak kiri cenderungna karena akademik. Nah, dina otak kita aya dua, otak kanan dan otak kiri. Anu kapisah. Tadi sebutna naon Hermes. Ilmu psikologi. Nah, jeung ngaranna otak ieu urang bakal moal bisa nginget memori di tahun pertama urang lahir ka dunia. Ya, 10 tahun pertama lahir ka dunia urang moal bisa ingat. Sok, setahun urang nanaonan wae, 2 tahun nanaonan wae, 3 tahun nanaonan wae. Tapi misalkan urang sikir kita sok ingat dikit urang misalkan. Asap penasaran ieu retek kumaha teh. Nah, itu yang dimaksud dengan memori kan. Nah, jadi di sistem otak itu aya nu ngaranna amigdala. Nyata yang ngatur ritme atau ngatur memori-memori urang. Anu mun disebut ku ilmu ieu nama dejavu, pernah ngalaman, tapi urang teh pernah ngalaman. Urang asa pernah tadi disebut dejavu lamun tadi proteinna amigdala di dalam ieu. Cicak kieu we, kopea, kita kopea bener kan? Ieu. Ketika ngomong urang kopea ulah ieu nu dudukana, kita nunjukkeun ka dieu we kopea. Jadi geus refleks hayang dahar. Seperti itu. Nah, apa ya nu seperti itu nah, ayeuna urang sajan kainya, sajan ngabahas ayeuna dina kepala, otak, hate, roh dan lain sebagainya, jauh kainya, urang ngabahas urang manusia teh naon. Kalau hanya hidup sekedar hidup, babi pun hidup. Kalau makan hanya sekedar makan, kerbau pun makan. Jadi naon beda urang ieu satok cebuya hamka gitu. Kita buka kerangka berpikir mumpung masih kene ngora mah pemikiran teh keur bagus-bagusna kayak tangkap dan lain sebagainya teh bakal teh beda jeung geus maju ka luar kalau kebalu jeung masalah dapur, kebalu jeung pegawaian dan sebagainya. Jadi kumaha eta teh? Apa itu manusia? Lalu manusia itu adalah makhluk Tuhan yang Tuhan ciptakan untuk mempunyai beberapa unsur. Pertama ada akal, kedua ya hati, ketiga aya bentuk tubuh, keempat aya sifat, kelima aya nu identik dengan manusia teh perilaku. Jadi membedakan antara sama manusia jeung hewan naon gitu mah, kan sama-sama makhluk Tuhan. Aya dina akal manusia. So, pernah tuh mikir ya, wah orang teh makhluk leutik atau makhluk gede manusia teh. Pernah tuh mikir kayaknya. Urang makhluk gede atau makhluk leutik? Gede urang mah. Urang makro atau mikro? Makhluk Mikro atau makro? Mikro itu makhluk kecil, makro itu makhluk besar. Makro mikro manusia. makro Makro mikro. mikro. Nah, alasan mikro
depan malaikat. Bapak kemana? Alasan mikro, Makro, aku mikro. naon mikro bisa disebut mikro kunaon? Mikro makro lain berarti orang panas sarua, orang awak nabadag jeung leutik lain. Nah disebut makro disebut mikro teh bukan berarti dina segi fisik saja. Mikro atau makro kan orang teh kudu penyadaran ya refleksi orang teh jelema lain mikro mikro oke. Sebenarnya nu ngaranna manusia itu bukan makhluk mikro tapi makro, makhluk besar gitu makro. Si Isa 2 detik dibandingkan Nabi Mubarak. Si Imam Mubarak imam asup karena sirah si Isa. Sadar ke sadar tau. Neng Olim sagede itu ketika Abi ngomong Neng Olim tuh ieu tah lamun teh badak. Asup mah kana awak. Sok. Moal cenah. Sok timpo eta lampu. Beureum. Kalau nyebutkeun lampu, kebayang Eta. nah gunung nu badak mah gunung. Gunungnya apa gunung? Ramayana apa Ramayana nu badak? Ramayana loh. Asup kana awak urang. Teu. Ramayana turun kabayang kok ieu belah dieu tah itu belah dieu pisahat lah Tim John belah dieu kan? Kabayang kan? Berarti urang teh malu gede. Tapi orang teu sadar bahwa orang manusia. Nah, orang hirup, penting mah orang ibadah, geus beres ibadah. Tapi hanya ibadah saja. Tugas manusia teh naon jeung urang kudu apal untuk manusia teh naon wae. Secara biologis, fisiologis, psikologis. Mun urang kayaknya secara pertumbuhan jasad biologis, secara fisiologis keadaan, secara psikologis kejiwaan. Urang kudu kayaknya manusia teh sabaraha unsur kabangun manusia teh. Manusia sabaraha na Al-Qur'an. Kaiji. Nah segi biologis manusia itu disebut bashar. Secara biologis dan bentuk. Innama ana basyarun mithlukum. Kurang teh manusia sarua jeung marane manusia. Eta teh kumaha ayat-ayat tentang bashar teh? Coba manusia sebagai bashar kumaha ayatnya? Ayat terang teh. Sia ngacung. Oh ya, nah ayat manusia bahwasana manusia teh bashar ya kumaha makna Ya. Sejauh. Buka internet atuh nya kenafkan ge maksud bashar didinya kumaha sok ayat nu kaitanna dengan bashar. Apple. Bashar, contohna juga Basyarun mithlukum. Urang sarua jeung arajeun siga manusia. Ini segi biologis. Anu artina biologis teh butuh makan, butuh minum, butuh tidur, butuh istirahat. Eta segi biologi. Ayat kedua tingkatan manusia secara kejiwaan disebut manusia sebagai makhluk rohani atau abir disebut insun. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali beribadah kepada kedua manusia secara akidah, ahli secara biologis. Katilu manusia secara psikologis disebutna insan. Contoh kecilnya di ayat Quran, innal insana khuliqa halu'a. Sungguhnya manusia diciptakan dalam keadaan keluh kesah. Kala innal insana la yatgha.
Innal insana lafi khusrin, sesungguhnya manusia ada dalam kerugian. Kaitannya kan dengan psikologis, dengan keadaan jiwa. Kayak belum kesah manusia teh, kedua rugi. Katilu manusia itu dalam keadaan rapuh. Innal insana lirabbihi lakanut. Manusia dalam keadaan ibu naon. Manusia dalam keadaan senang. Maka lihatlah di dalam Quran namun ayat-ayat insan, maka kaituna berkaitan dengan sifat innal insana lafi khusrin. Orang yang rugi, ada dalam rugi. Ila ladzina amanu, kecuali orang-orang yang beriman. Terus manusia dalam insan itu kan banyak. Urang sok keluh kesah. Kahiji urang masuk ngeluh, nya ngeluh kesah. Kadua urang jumawa. Katilu urang naon deui sok. Manusia teh sifatna kan loba senang, sedih. Bener tuh? Nah, urang manusia lain mun teu boga rasa sedih. Manusia lain. Manusia dalam bentuk biologi atau dalam bentuk bashar. Kedua manusia dalam segi akidah disebut disebut insun. Contoh ayat Qur'annya ada lihat ayat 56. Gimana bunyinya? Mama khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali beribadah padaku. Ketilu, manusia dalam segi psikologis. Manusia ada dalam psikologis, tinjauan psikologis. Keempat, manusia dalam segi sosial. Anas waminan nasi mayakulu, dan ada dalam sebagian manusia mengatakan amanah billah, jangan nyalamet kena, jangan nyalamet ke di segi sosial. Manehna ngomong amanah billahi wabil amanah billah, tapi iman, tapi satu kamu namanya munafik, jangan amankeun jelema. Anas lain. Bina jinati wanas, yang berhembus ala jiwa sudurnya, yang berhembus pada dada-dada manusia dan jin. Manusia lain. Aya rasa hasad, rasa dengki, rasa geuleuh, rasa izin ke jelema. Etaan anas. Dina segi sosial. Anas dina segi naon deui sok. Minan nasi mayaqulu. Naon deui ayatna dina Quran tentang anas banyak kan? Nas. Tuh banyak. Eta teh manusia teh kabangun opat unsur eta. Aya opat bentuk manusia secara biologis atau secara bunggelekan manusia berjasad. Nah, itu biologis orang kita, biologis bertumbuh, berkembang secara biologis. Aya stagnan dina perkembangan eta nyata ketika orang mau biologis kan? Makan, seks, atau dalam kasarna naon artina teh hewani. Itu kan sifat-sifat manusia secara biologis. Da ikhtiarna balik deui kana bioprestasi jeung prestiseuna. Ketika urang ikhtiar jeung hayang menjemput takdir, urang kudu sadar heula urang sebagai manusia kumaha. Aya universal, dosa universal jeung sosial, aya reward punishment sebagai apresiasi. Sebelum kainnya urang kudu hafal heula sebelum kana tugas manusia urang teh sebagai manusia. Sadar manusia. Sadar tuh? Oke, sadar. Tugas manusia itu apa? Mengurang kesenangan karena opat tadi. Kahiji ibadah sebagai makhluk yang insun. Kedua sebagai makhluk yang individu. Sebagai makhluk individu urang dina segi bio bashar. Dina segi bashar urang pelaku sejarah. Sadar henteu urang teh pelaku sejarah. Contohna ketika urang ngumpul jeung babaturan pasti urang ngobrol, "Aya apa tuh urang kamari?" Ditolak.
Apal tuh si anu mah sia kamari ulin jemuran. Ya, bener tuh. Apal tuh atawa dalam artian saya teu make apal tuh ge. Tong ulin jeung si Raya mah licik dan lain sebagainya. Gerin. Tong ulin jeung si Hilman bla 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 bla. Itu kan dalam bentuk manusia secara biologis pelaku sejarah orang teh. Yang puncak sejarah etam ya aya di yaumul kiamah. Sebagai puncak sejarah teh ditembongkeun kalakuan urang di dunia teh maksudna puncak sejarah. Urang teh manusia sebagai dalam individu manusia dalam segi sebagai pelaku sejarah. Dalam segi sosial atau anas manusia berkaitan dalam sebagai pengelola bumi. Terakhir manusia sebagai insan adalah manusia yang hamil. Tahu individu berarti biografi itu manusia yang tumbuh berdaya. Opat manusia teh kahiji sebagai bashar. Kedua ingsun, katilu insan, kaopat anas. Udah masuk ke kategori mana ayeuna ketika datang ke pengajian? Ingsun. Aya hiji deui manusia teh bentukna naon Bani Adam, walaupun karomna Bani Adam. Manusia itu kan bani itu adalah dari bintun, dari ibnun. Ibnun bintun dihijikeun jadi binyatun. Binyatun berarti jadi binti dan lain sebagainya. Akhirnya ketika bintun, ibnun bintun, terus teh aya deui ibnul ibni ngalahirkeun ka terakhirna nyaeta naon tadi teh ngalahirkeun bani. Ketika geus aya 4 turunan, 5 turunan, 7 turunan ka anak, eta jadi bani lain deui ibnun, lain deui bintun. Maka ketika geus ibnun ieu ngahiji, ibnun geus ngahiji dan lain sebagainya, maka ngalahirkeun bani. Maka dikenal dengan Bani Hashim, kemudian agama Bani Quraisy dan lain sebagainya. Bani Adam orang teh karena turunan Adam. Sadar orang teh turunan Nabi Adam. Bener tuh. Narima tuh orang disebut monyet. Teori evolusi di Darwin tidak. Nah itu. Jadi orang kudu sadar heula manusia belah mana. Ketika orang jadi naon, ketika orang itu orang jadi naon, kan berapa? Ketika belut aing teh jelema cenah. Ketika orang geus apal hakikat manusia opat eta, orang bakal sadar bahwasana orang hakikat kudu dieu. Pahala jeung dosa. Pahala individu, pahala sosial. Dosa individu, dosa sosial. Jangan lahirkeun kainya kan balik deui ka tukang. Ketika orang geus sadar nu opat eta maka akan menghasilkeun urang moal alus deui ka pangeran moal. Sabab naon ngaranna teh ibadah tuluy goreng. Maksudna lain goreng jang batu, goreng jang pribadi atau jang sosial. Alus jang pribadi goreng jang sosial. Sosial teuing urang teh goreng. Da goreng ka pangeranna. Maka kudu saimbang. Maka konsepna dina peribadahan disebut konsep saling. Aya hablum minallah jeung hablum minannas. Aya hubungan vertikal jeung hubungan horizontal. Urang kana sama makhluk jeung urang ka pangeran. Urang kajebak kana simbol. Najan urang kieu Kristen. Tapi urang kudu apal hablum minallah maksudna urang ka Allah jeung urang ka sesama manusia. Urang seringkali terjebak pada simbol-simbol kitu. Apakah dengan urang mengucapkan itu orang jadi Kristen? Atau urang ketika sifat gereja orang jadi Kristen? Nah, maka lahirlah konsep seperti itu peribadahan antara hubungan vertikal dan horizontal. Hubungan vertikal dan horizontal. Hablum minallah, hablum minannas. Ya, semoga Tuhan memberkati. Kayak tiga pintunya. Nah, ini pahala individu, sholat, pahala sosial, pengajian. Eta disebutna riweuh, penghargaan. Kedua, ketika orang berbicara
ngayakeun pengajian, ngayakeun sodako, jariah dan sebagainya bangun masjid eta disebutna investasi sosial dalam hal pahala. Tapi ketika urang ngaismuan batur hiji jelema mewah ka jelema nu lain, tong uri jeung si eta. PKI. Tong uri jeung si eta, radikal, tong uri jeung si eta, BA dan lain sebagainya. Apakah dengan sebagian simbol-simbol eta anu kaiket urang bakal jadi reward atau jadi punishment kena? Jadi punishment. Bakal jadi dosa sosial anu turun-temurun dosa sosialna. Di si A kasih B, si B kasih C, si kade wahina ngasilkeun peradaban anu salah kena. Gitu. Tah, dina kaitan dosa sosial jeung dosa naon teh individual, dosa sorangan jeung dosa personal jeung dosa sosial. Urang bakal salilana kajajah. Ketika orang merdeka, nyata orang sebagai mukmin, bukan keharusan sebagai manusia, berarti orang merdeka. Tapi ketika orang ngadengkeun, ketika salah, dosa sosial terus dikembangkan, orang terjajah. Maka hakikatnya mukmin itu merdeka dan mukmin itu terjajah. Orang terus dibina menyembah patekong, menyembah patung. Tapi orang secara tidak langsung menyembah manusia itu sendiri. Seperti apa? Mengandung pada sistem-sistem yang salah. Disebut patriarki atau disebut juga autokrasi yang bekerja pada satu tangan otoriter. Seperti itu. Jadi ayat konsep-konsep mau dibangun di dia itu bakal salah ketika kurang hayang diapresiasi jeung dihargaan sebagai manusia, tapi tak bisa menghargaan batur. Baik dalam segi individu ataupun sosial. Eta bakal menghasilkan perpecahan atau bakal menghasilkan peradaban salah kena. Ente diri sebagai makhluk, ente sebagai individu, ente sebagai makhluk sosial kudu sadar kayaknya maksudnya. Sebagai pelaku sejarah kudu kumaha, sebagai abid kudu kumaha. Atau sebagai makhluk akidah kepercayaan, sebagai makhluk sosial kudu kumaha, makhluk individu kudu kumaha. Nah, obat ini menjaga pengelola sistem alam dia anu hese mah nyaeta regenerasi berkelanjutan. Urang nyiapkeun jelema hese regenerasi dan juga jelema ka obat mengelola alam secara regenerasi. Kudu we berregenerasi. Kulu syai'in halikun ila wajha, kabehanana ge bakal hancur kecuali Allah. Urang hancur bakal mau. Bakal eueuh, mau di Jayaraga, mau di mana. Tapi urang kudu nyiapkeun deui regenerasi kelanjutan ilmu haya nu bakal ngasilkeun pahala sosial. Urang di umat bakal jadi dosa sosial. Urang di umat, urang di desa tenelurkeun deui ka handapna saha bakal jadi dosa sosial, bakal jadi dosa individual. Sabab ke bakal kaitanna jeung pelaku sejarah di akhir di hari kiamat anu cenah qulu qura'in wa qulu mas'ulun anu yatihi. Anjeun teh pamimpin jeung bakal dipenta pertanggungjawaban. Dunia terus berkembang, maju terus stagnan, tapi orang masih kene menganut sistem yang sama. Nyata nya siga bieu hayang eksistensi jeung hayang apresiasi tuluy we hayang dihargaan ku batur dan lain sebagainya, tapi urang mau menghargaan diri sorangan. Urang seolah-olah gawe pangalus aing hayang dihargaan, tapi urang mau karena diri urang sebagai makhluk basar capek, lelah, letih, lunglai, komo penyemangat hidup mah. Urang yang dihargai secara makhluk sosialnya, tapi individu secara basarnya urang terhargaan dari urang teh capeknya kudu dibiaan. Eta mun capek mah kudu nyakeun regenerasi berkelanjutan dulu we maju. Roda dulu muter sampai akhirnya aya di titik akhir sebagai pelaku sejarah eta naon hari
kiamat. Apakah orang bakal menang reward atau penghargaan? Apakah orang bakal menang ancaman atau bakal menang punishment hukuman? Yang paling deuh ya tambah KNTNT. Ada kumaha. Sabab di segi sosial orang bisa mantuan, tapi dari segi individual moal. Contoh kecilnya orang hidup di dunia ngebangun masjid bebarengan, terus saya yang maut diurus bebarengan dan lain sebagainya. Tapi kan dikubur mah, TKP mau dikubur, orang hidup belum dikubur. Tapi sorangan kan dikubur. Nah, seperti itu gambaran. Orang gotong royong, orang bakal bisa mantuan. Tapi ketika hiji orang, orang mau bisa mantuan. Sebab individu mah tergantung individunya itu sendiri. Sakumaha gagah Jokowi ketika manehana can aya pemilihan presiden tuluy ngaproklamirkeun manehna sebagai presiden Indonesia kumaha ceuk batu seunceurikeun Pak ai presiden hiji kumaha urang. Tapi ketika aya pemilu Jokowi diproklamirkeun sebagai presiden kumaha ceuk batu nya bener presiden. Sabab aya ka secara sosial. Tah maksudna ya apresiasi gitu sok presiden Jokowi udah omat panggil Jokowi gitu kumaha. Menyebut presiden, menyebut bapak Jokowi kemana? Asa terlihat kan? Iya eta. Saat ngambekna babaturan. Nesa ketika lupa juga dunia rekana. Nesa ngambek moal ngambek di sabrana babaturan ngambek. Sabab kaitet ku makhluk sosial. Dosa-dosa sosial kurang diwariskeun ka adik-adik urang selanjutna. Maksudna dina pangajian teh urang sadar sebagai manusia, terus urang sadar sebagai tugasna urang dan lain sebagainya. Tapi urang poho karena ka tugas anu terakhir urang eta mengelola ekosistem alam. Tuh, we urang teh berputar dengan teori praktek-praktekana itu kayak apa itu maksudnya. Nanti itu terus nukatiluna manusia itu adalah makhluk percaya. Sakumaha keun manusia ngaproklamirkeun dirina teu percaya kana hiji hal manehna tetep boga kepercayaan. Edek ateis, edek agnostik, edek anu nyembah kana katekom dan lain sebagainya kabehna lagi boga percaya. Nah, kita berbicara tentang kepercayaan tersebut, kepercayaan yang dianut. Urang bener teu manut kepercayaan. Narima teu mun Islam disebut agama kepercayaan. Narima teu. Islam teh nyembah kana patung. Islam teh percaya kana roh disebut paganisme. Islam teh percaya karena tanam-tanaman, karena tatangkalan. Nyari hati tadi disebutkan gitu. Tapi sebenarnya orangnya gitu. Sadar sadar oge. Contoh kecilna. Urang sholat. Tong malika Ka'bah, eta kudu sholat malika Ka'bah. Untuk malika Ka'bah tuh sah sholatna bener tuh. Euy kulawan sholat malika wetan. Sholat deui cenah teu sah sholatna. Eta nyembah ka pangeran atau nyembah ka Ka'bah? Amun kitu redaksi katana. Ka Ka'bah. Ya kamu udah kawetan deka kulon urang teu nyaho makan pa inna ma tu walufa sama wajibullah. Kayak mana mun kamu berhadap di sana ada wajah Tuhan. Deka kalian, deka wetan, deka kulon. Berarti mun kitu mah urang sholat dek malika kulon teu gitu oge. Ningali malika wetan, ningali ieu kabar. Foto kabar. Atawa ayeuna contoh kecilna urang ketika sholat, kudu memenceran kabar cenah urang kudu hajar al-aswad. Mun teu nyium hajar al-aswad satu sah. Hajar al-aswad tawaf namun hajar aswad tawaf tapi nah jelema bet buru-buru hayang nyium hajar aswad di kampas siku-siku patonyok-tonyok ada bara jelema nu mawa nya gara-gara hayang nyium hajar
Urang teh agama yang dinamisme, kepercayaan anu kitu mah. Bener teh. Kaduana, urang percaya kana Allah, mun teu sadar hayu urang doakeun. Wargi-wargi urang bener tubus, mugi ari tapi iman Islamna dijagakeun pakura dan sebagainya. Apa Indo? Urang percaya bahwasanya Allah itu akan balik deui cenah Allah. Eta kan sidak itu. Nah, intinya ketika orang membicarakan kepercayaan, orang teh salah dina kepercayaan maksudnya, orang teh bukan berarti atas nama Tuhan, atas nama Allah, tapi atas nama sieun kukolot, atas nama era babaturan, atas nama era sok salat, Iya kumaha sih lu kolot? tentana siga kieu. Salat jam saha? Salat jam kurang. Salat jam saha salat? Egois. Salat jam alo. Berarti lamun alo ningali urang teh salat, alo rugi sebenarnya. Jadi salatnya jam saha? Salatnya jam naon? Salatnya jam ngabuktikeun pengabdian urang sebagai hamba. Gak gitunya. Jadi intinya dalam sistem kepercayaan yang dibangun sebagai makhluk percaya oge, urang kudu bener dengan kepercayaan balik deui ka pangeran anu hiji. Ulah atas dalih iming-iming suatu lamen nyase. Ya cara waktunya. Biduno dina sidak itu salat heula menyase, salat heula mejongjot. Berarti teh salat we insan Allah tapi meh sok contoh kecilna sidak ieu urang teu salat, ningali raya umat salat ka masjid ieu kabeh salat. Urang hiji urang teh tara salat tadi teh, tapi ketika babarengan mah salat era berarti salatna karena babarengan karena Karena hasil mau batur. nah, yang dipuji. Jika jauh sholat dan lain sebagainya kan seperti itu, maka kali deui ka diri urang masing-masing sebagai makhluk kepercayaan, sebagai makhluk yang ka diri makhluk anu akidah nah, seperti itu. Dani seperti itu. Jadi kalian sebagai makhluk atau orang-orang anu sadar bahwasana terjebak dina eksistensi HP, dina eksistensi ngobrol, gogoreran, dan lain sebagainya. Urang teh manusia itu terjebak eksistensi sebenarnya, terikat ruang dan waktu. Alah bohong kabogoh teu dikabaran. Alah bohong ya, ada kan terjebak ruang waktunya tanpa bisa mengoptimalisasikan diri urang sebagai makhluk anu opasan, anu di pikiran urang teh makhluk sosial. Cekrek posting, tanyakeun maneh di mana eta euy rame kaajak-ajak. Foto-foto cekrek kunaon. Karena ya anjing aing teu ngeunah ka jelema eta statuskeun. Sim sabar. Itu sebagai manusia yang eksistensinya apa? Tapi di sisi eksistensi urang selalu merupakan aktualisasi. Urang kumaha mere manfaat ka batur, kumaha urang jadi jelema bener. Urang teu mikir kalinya, maksudna nya urang mah kumaha carana urang ngahargaan ka batur jeung batur ngahargaan urang tanpa melibatkan tilu unsur-unsur tadi. Nu akhirna nya karieu we hidupna sebagai manusia teh enjoy. Dek salat teh salat kumaha aing. Hirup aing kumaha aing, hirup sia ya tuku.
Tahu sih itunya, makanya paradigma yang dibangun di lingkungan perangkat balik deui ka awal. Manusia dipaparinan akal, sababaraha kali pangeran naon ategaskeun ni qaumi tafakkaru ni qaumi yaqilu ni qaumi ta'lamu ni qaumi tadabbaru ya tadakkaru sabaraha kali jelema akalan dalam mikir disinggung baru. Tapi urang teu sadar kaina nu pugu mah urang mikir teh kumaha mibadieun, kumaha meunang awewe, kumaha lalaki ieu bisa lulu, inget AA, inget saya dan lain sebagainya. Aus. Akhirnya mikir-mikirna naon anak esok. Sebenarnya dina Quran wala takulana syai'an ini fa'ilun dalika goda. Urang nepi ka anjeun ngomongkeun hiji sesuatu anu ngomongna oke urang ngagaweana poe isu. Urang seolah gitu otak teh kumaha aing sukses mah tanpa aya aktualisasi diri. Ngeluh we ya Allah semoga aku sukses. Parijeng gawena sare. Ya Allah semoga aku mendapat rezeki yang banyak. Gawena sare di kosan. Jika maksudnya aya eksistensi, aya aktualisasi, tak urang eksistensi dulu ditonjolkeun ku urang, tanpa aktualisasi diri urang. Aktualisasi diri urang teu ditutupan. Aktualisasi sok. Urang aktualisasi diri ku asup olahraga, ku asup OSIS, ku asup pramuka dan sebagainya. Tapi urang seolah-olah anti kana organisasi. Benar-benar teh ormas we. PP, NU dan lain sebagainya. Muhammadiyah, Persis. Tah justru kayana eta urang kasengkannya eta eksistensi urang. Urang wani karena urang loba ditukang mawa di teh NU jeung waton. Ketika urang ka Muhammadiyah, urang wani urang Muhammadiyah. Tapi ketika seorang anjing sebab naon eksistensi nu ditembokkeun tadi aktualisasi. Maka puncak tertinggi dari hierarki kebutuhan manusia menurut teori kebutuhan Maslow. Pernah ada Maslow teori hierarki kebutuhan? Aya GMS Glow. Orang tak apa Abraham Maslow teh sangat tokoh psikologi kan orang punya kaifah. Nah, mantapkan dengan salah. Kenapa orang-orang hari ini manusia ini terjebak pada ekspektasi mereka? Karena mengutamakan eksistensi daripada aktualisasi diri mereka. Urang konyo-konyo aktif di EC2 asa pangwaniana ningali di tukang dek anjing loba. Urang aktif di HMI asa pangwaniana bagi apa HMI. Tapi ketika seorang dihadapkan dengan realitas seperti kieu cuma dia tahu sih era. Tapi ketika di jalan gerung-gerung non janji sahan gitu. Ketika dia tadi aing teu meunang gelut naon ningali tukang diaraga, ningali tukang RW 5, ningali tukang EC2 ningali tukang HM. Tapi ketika disambungkeun ka hiji waktu, ieu jelema teu wau dan lain sebagainya sok ngomong era. Ieu urang boga masalah di dieu tinggali jelemana Allah warau. Dalam eksistensi, tapi ketika aktualisasi diri mau dimunculkeun dek di mana di desa itu, maksudnya lain bagi orang kudu gelut, tapi kumacarana orang main otak atau pikiran orang. Seperti itu. Sering terjebak ekspektasi awewe di ghosting. Ditanyakan udah makan belum, supaya kita atau ayeuna pernah lalaki ngadeukeutan awewe udah makan belum? Kamu besok sekolah jam berapa? Aku anterin enggak? Pas nikahin harusna ganteng doang jemput cewek depan kan? Nah itu, urang kan terjebak ekspektasi. Maksudnya, alah ieu aya lalaki perhatian ka urang, ibogoheun ka urang perhatian. Lama-lamaannya man karena cinta itu tumbuh berjalannya komunikasi. Terus mam tacan abi kayaknya ngadadapkeun sate. Hoyong aling gorengan bau. Nya sok abi kayaknya ngadadapkeun sangu. Mam tacan
cacatnya dipapun bisa awewe teh dipapun kalau laki enak yeun SW makasih ya nasinya katangki atau awewe kalau laki kamu kenapa? Gak apa-apa. Aku pengen ketemu video call ya. Screenshot pula laki LDR. Sepang Gusti kan seolah-olah kurang kejebak sunnah lain kurang anti bucinnya. Kurang kejebak ekspektasi dirinya maksudnya. Oh si teh bobo ka urang, oh si teh perhatian ka urang. Tapi jiwa karena eksistensi diri orang yang dimunculkan diupdate ke status dan lain sebagainya ini waktu jadi itu di depan satu orang ternyata itu coba pak next moon coba atau ketika orang masih kita bawa kabogoh dicetan dulu ketika dicetan cuma jawabnya malah itu perhatian ternyata dia itu adalah atau berteman kepada semua orang kan. Tapi ketika ada ekspektasi berlebihan eta urang mah geus set anjing bae. Atau terjebak oge foto profil. Ini kesan ya itu. Jika we kumaon sila laki kasih. Anjir, kita ketemuan di mana di Kerto. Alah si Adi eta goblok. Atau jika ketika kakek koktek. Oh. Jir, cuma cara punya foto postingannya dengan yang aslinya berbeda. Kan jika gitu, orang terjebak ekspektasi. Orang hayang sukses, kamu dua. Orang lainnya seolah-olah, anjing, aing kudu sukses, orang kudu naon. Tapi ketika nihil, ternyata. Seperti itu. Manusia itu seringkali terjebak pada ekspektasinya kayak awewe menaruh harapan lebih kalau laki menaruh harapan lebih ke awewe pokoknya si A si B kudu benang kurang itu benang ayah si C itu benang ayah si D kabehana di ghosting geuning atau ayeuna awewe kalau laki dicetan unggal poe nyaman ulang tahun diucapkan selamat ulang tahun ulang tahun ya banyak amat apa contoh kecil nah ini kan kalau sakit di jauh status ulah ngiri tua ya aku sayang kan seperti itu maksudnya ketika orang ekspektasi berlebihan seperti itu kangen orang silahkan sawaranya benar kan banyak gitu kan jumpa baturan orang dari 1.000 guna tipu kan seperti itu contohnya kan ya banyak itu realita di lapangan kenapa? Sebenarnya bukan berarti kurang sindir ataupun lain sebagainya ya orang maksudnya udah terjebak pada ekspektasi seperti itu ayo bercerita kurang terus orang eksistensi ditemukan terus kemudian aktualisasi diri orang ditonjolkan maksudnya aktualisasi diri orang di dunia orang saha sih orang saha karena persoalan yang loba orang merot ketika di perang detik orang lagi sebab ningali background dan lain sebagainya orang terjebak di sana seolah-olah loba itu babaturan orang ketika orang mawa embel-embel eta itu bawa cakuring loba tapi ketika prak orang boga masalah loba bunga baturan orang bunga badanan orang duaan di luar eta orang loba orang ka ekspektasi gitu maksudnya lain berarti dina cinta we tapi dina babaturan oge na organisasi oge dina ruang lingkup sosial oge tah eta jelema teh terjebak pada eksistensi dan ekspektasi berlebihan malahan kan dina nasoyul ibad disindir yaman bi dunya mustaqul qad garahu dulal amal aulam yazil fi goblatin hatanahat minhul ajal al mautu ya'ti baghtatan wal qabru sundukul amal isbir ala ahwaliha la mauta illa bil ajal zaman di dunia mustaqul jelema anu kasibukan di dunia
qad gorohu tulal amal. Saya tuna aranjeun teh keur aya dina panjang lamunan nyaeta ekspektasi. Aulam yazil fi ghaflatin atawa masih aya dina kalalaian. Atana hadinul ajal jika datang ajal. Al mautu ya'ti baghtatan, ngaranna maut mah datangna tiba-tiba. Wal qabru sundukul amal, ngaranna piuran teh sundukul amal, kotakna amal. Sabab dirinya akhir dari sejak Bisir ala ahwaliha, kudu sabar kana ka. La mauta ila bil ajal wal aya maut kecuali ku Manjang lamunan urang teh. Urang boga toko 5 bisa bohong pembantu boga toko 5 ieu nya. Nu kahiji cabang Bandung, cabang Tasik, cabang Bekasi, cabang Jakarta, cabang Sukabumi. Eta teh tokona geus ararageun, aya pusatna di mana? Na ngimpi. Nah lamunan karena terjebak pada ekspektasi berlebih seperti itu. Anu bisa ngagaransi urang sukses. Nah, urang berpisah itu balik deui ka nu awal nu dia ngadengekeun, amun urang mukmin berarti merdeka, mun urang musyrik terjajah. Musyrik didinya bukan berarti kaitanna seperti urang dia jebak patung dan sebagainya, tapi musyrik didinya urang terjebak ka urang agarantor jelema loba nu jadi bakal jadi dekeng urang agarantor luhureun urang nu bakal ngangkat urang agarantor awewe anu dipika bogo urang lalaki sak awewe sarua agarantor lalaki moal selingkuh garansina urang moal selingkuh dan sebagainya, tapi kan pada akhirnya ekspektasi berlebih ternyata dia lebih memilih dia. Kukira aku rumah ternyata aku hanya kos-kosan, tempat berteduh sementara hanya untuk plus. Seperti itu maksudnya. Nya intina malah urang teh hayang nanampkeun ka kalian teh sok sing merdeka. Ulah terjajah kekayaan. Edek kita berbudaya patriarki maksudnya ku bersifat kekolot-kolotan. Edek ku guru atau usaha pun. Edek ku kolot sakirana salah. Kanjeng Lukman oge kitu. Guru kolot teh kudu diturutan. Guru teh kudu diturutan. Tapi ketika berbeda prinsip jeung beda paham, urang kudu ngelehan. Maksudna nya urang kudu ngelehan didinya. Ya urang boga sanggahan yang boga paradigma sorangan mengenai permasalahan. Bukan berarti ente salah, ente kudu dikieu nya abis salah enggak sih. Tapi belah mana salahna ya bedaan salahna guru hari ini seperti urang pendidikan sarua. Nah, keduana urang hayang nanapkeun ka kawan-kawan teh sok sing merdeka, baik secara pikir, secara tindak. Sabab urang geus dibere 2 faktor kalau teh. 3, kahiji akal, kadua hate, katilu panca indera. Akal udah harus diberi yang mikir, yang nangkukeun konseptor. Hate yang mandekeun. Indera yang netepkeun pagawean urang. Maka bakal lahirlah liweur di dunia, balik deui ka awali liweur. Tapi ketika urang salah, urang bakal menang punishment. Nah jelema dicarekan, kenapa salah? Nah jelema diatur, nah sabab bener. Keduanya eta sing merdeka. Ulah kajajah peda pangaosan diintervensi si guru aya pangaosan. Terus urang teh nurut, guru aya pangaosan teh nurut aya pangaosan. Tapi urangna dina kalian di eta nyiksa ka urang pribadi urang anu urang keur sakola, anu urang keur kuliah, loba tugas. Terus teh nah tara pangajian mah cing atuh pangajian sakali-kali mah urang kabeh. Batur mah penonton, urang pemain, salilana kitu. Jeung urang teh dina teater, urang teh adalah ahli peran. Urang teh aktor di dunia nyata teh sabenerna. Ketika urang asup ka imah, urang teh budak. Ketika urang asup ka madrasah ka sakola, urang teh murid. Ketika urang asup ka jajaran adik-adik kelas, urang teh lanjut. Ketika urang asup ka teman sabaya, urang teh bawa urang teh aktor dunia nyata jeung jelema-jelema nu lalajo teh penonton KB. Ketika urang salah ngobrol, ketika urang benar teu diapresiasi. Urang teh aktor kabehanana ge. Sok Bella teh diperhatikeun, Bella teh aktor.
Hilman diperhatikan aktor. Nya Neng Sahla teh aktor, ieu teh Oma teh aktor, kabehanana teh aktor. Ieu sebagai ketua berperannya, itu sebagai sekretaris bendahara Neng Sahla teh. Aya sekretaris, ieu teh kan keur berperan kabehanana teh. Maka intina ketika orang hayang merdeka, urang teh kudu jadi pemuda berperan lain baperan. Balik deui ka dieu ekspektasi jeung aktualisasi. Urang kudu berperan sebagai bentuk aktualisasi diri. Urang kudu jadi teh naon teh? Ekspektasi teh urang baperan dalam bentuk ekspektasi. Kitunya hidup sadayana cing merdeka secara pikir, merdeka secara tindak, ulah nepi ka kajajah kekayaan. Da abi teh pengajian teh kolot abi. Da abi teh pengajian teh loba gawe dan lain sebagainya. Eta memang pagawean-pagawean dasar, pagawean-pagawean insan. Kudu ditanamkeun sakali deui ka hidup-hidup. Ingat, kalian semua itu adalah aktor dan kita semua adalah pemain film. Warga adalah penonton. Ketika kita salah bakal dijawab, ketika kita benar kali apresiasi. Sebab yang namanya manusia itu selama hidup akan meninggalkan dosa individu dan dosa sosial. Maka utamakanlah yang namanya aktualisasi diri, bukan eksistensi atau ekspektasi. Sebab banyak orang yang terjajah oleh ekspektasi dan banyak orang yang sukses karena aktualisasi. Intinya pemuda RW 05 itu harus berperan. Ulah peran. Ingat, kita teh aktor, saya butuh aktor, orang teh aktor. Ketika asup ka sekolah, orang teh murid. Ketika asup ka imah, orang teh budak. Ketika harus penadi teh, orang teh lanceuk. Ketika harus pembaturan, orang teh budak. Nah, maka orang kudu bermain cantik dalam segi berperan eta. Urang babaturan kudu alus. Berperan teh, urang kakolot kudu alus dan lain sebagainya. Cuma yang jadi catatan, urang teh dina seni peran teh bakal menang reward jeung punishment emut kusadayana. Nyaeta bakal menang penghargaan jeung bakal menang cacian. Ketika urang sukses mainkeun peranna, urang bakal menang penghargaan. Yang urang ketika goreng merangkeuna, urang bakal menang cacian. Jeung puncak tertinggi dari pertunjukan adalah komedi. Bakal disengsirikeun urang kabeh teh. Ketika salah ketika benar eta pertunjukan dunia nyata. Maka saya ucapkan kepada pemuda-pemuda yang hari ini telah aktif, selamat datang di dunia nyata dan selamat tertawa atas rekayasa yang diciptakan oleh dunia. Ya, sakitulah muka pengatur. Jangan sampai karungnya ingat sendiri membaca, berdua mengkaji dan bertiga kita beraksi. Baca, kaji, aksi. Yakinkan dengan iman, usahakan dengan ilmu dan sampaikan dengan amal. Beriman, berilmu dan beramal. Yakin, usaha, sampai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya selalu warna mana senantiasa mengharapkan syafaat yang berjasa. Para pemuda pemudi Rubina ayat sebuah acara baris dikabayarkeun nyatana anu kahiji pembukaan, anu kadua alasan sholawat, anu katilu tausiah hikmah, kaopat panutup. Separoh sedaya kolom teh kanu waktu saya sami-sami buka mai acara pemasalan al-Fatihah sasana. Ibaratkan Quran al-Fatihah. Acara kedua kita mau memiliki urusan sholawat, bagaimana insyaallah baris dikabayarkeun buka bersama
Al-Muharram ayat Allah sudah lupa di sana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi.
Matur nuwun kangge kesabaran para kaliyan pangantos awaskeun sholawat mudah-mudahan menuju surga sadayana sing janten sababian nambah ini syafaat tinggal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di amin ya rabbal alamin. Para pengemudi bicara acara selanjutnya kita mengumpulkan tausiah hikmah mana insyaallah dina dinten ayeuna gadis dilukeun pelaksanaan kalau cek ilmu Allah secara kehormatan sangat Kajian.